Sebelum lanjut nonton video ini, jangan lupa tekan tombol subscribe, nyalakan lonceng, like, dan share. Selamat menonton! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kasadayana penggemar Mang Ade, di mana wae ayana, emak nggak dihamputen bilih Mang Ade aya kalepatan kasahawanya. Sareng nada pidoa na ti sadayana ayana Mang Ade nuju aya dina. Nuju teu damang Mang Ade teh nyuhunkeun pidu anak ti sadayana, mudah-mudahan Mang Ade sing engal damang kendi sanggara bihari, sing dilancarkeun sagala dimaksadna, sing seureunya anu asna asih sing panjang yuswana nya. Pidu anak ieu mana nada pidu anak ti sadayana dos Mang Ade salamina aya dina panang tayungan Gusti, aya dina kasehatan, aya dina kasalametan. Amin. Diseh kebenaran aya dina karepotan nyaeta tidak mang anu memang kacida repot tisim kuring ayeuna ngahaja muncul teh lain hayang berlebihan nyaeta kahiji hayang pisan menta hampura ka kabeh anu aya anu aktif anu osok biasa konten atawa anu osok biasa ayah KB noya di medsos di media sosial khususnya yang besok mah ikuti kan netizen sadaya anu pernah atau akan tersuai baik kasinggung baik kasugemakeun baik anu kabungahkeun tisim kuring menta hampura pisan karena adi saya teh kabeneran ayeuna keur repot tidak mah lain bobodoan bisi dikersakeun teu muncul deui adi saya hampura khusus ka netizen sadayana ka penggemar Ade Londo mungkin hapunten sakali deui mudah-mudahan sing dibebaskeun bisi aya dina kasalahan-kasalahanna boh ucapan-ucapan anu mata penyinggung baik kasaha wae anu tema-temana teu kena kana manah salira di mana wae tisim kuring khususna salaku anu jadi lancipna ngahajakeun ayeuna kikian teh rek mentah hampura khususna nyaeta keukeur adi saya